Tilu. Diajak kenal. Ketilu. Ngopi-ngopi ke, oh nanaonan kopi na tuh, Mang lila. Di kamera action. Pak tilu. Dua tilu ngomong. Ngomong asal-asalan duaan. Asal-asalan ngomong mana dah. Bisa gitu mah. Tilu. Ada di ini. Tilu. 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 Tilu lempang. Gitu. Coba tilu. Woi, woi, cut, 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 cut. Tilu. Tarik gitu kan ya. Kenapa, kenapa, kenapa? Yeay. Slow, slow. Tadi juga Ya tadi kunaonnya nak kunaon. Tadi lah, aing mah sikut-sikut bae, main-main padahal. Aing jadi diusir ngalunjak ya budak kudu dijailannya. Jailan mah kurang urang duaan sekongkol ngajarin budak dua. Dasar budak dua mah PJB pasukan jomblo. Sabun. Oh iya. Sabun. Sama PJS. Ini mah pengennya jomblo sabun. BJ BJB barisan jomblo bule. Kan bule baru le. Iya tadi janji gue. Iya deh homo deh. Ya sia, homo teh jalan aing di gara-gara. Geus hayu atuh ulin. Ya nggak jalannya tapi tuh. Tuh jadinya tah. Gimana? Sekarang jadi baik tadi. Jadi Potong dulu. Atau ane sebut embe. Ada jeda heula sih kudu ngomong potong. Anu bener sih aing ngomong. Udah. Belajar bahasa Sunda. Eh, udah kan. Woi, bahasa Sunda paling paling ngomong ulang deui. Skenario nu kumaha sih? Nama yang gila lalieun. Tilu. Sudah, sudah. Sudah, weh, si April datang. April, dia datang ke aing. Kita masuknya kuno pengen sabulan. April, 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 tadi bayar lah. Waduh, waduh. Kurang ini. Sudah, sudah, Pal. Sudah, sudah. Orang Sunda kudu wajib. Kudu wajib naon? Oh, gitu aing. Disikut wae. Eh, iya. Lamun teh masker di naon kan? Sikut. Kita sikut. Balepak men. Eh, ulah belakang deh, ulah belakang. Kita ada dulu kamera ini ya. Anu teu berkahan mah ulah lain deui, anu mah teu boga duit. Mana corona lain datang. Paling corona, kokoromes nu jelas mah. Mana beuheungna ta? Eh mana mana huluna? Eh, sekian bapaknya datang dia dia. Dari Omikron ke Karon. Coba ngomong, woi, woi, ngomong woi. Kuari Omikron, itu kan Oskadon. Ngalir, gelingan gitu. Sebenarnya nyebutnya udah bego aja ikut nomor. Alhamdulillah. Sudah, ayo malah ngomong film deh.